Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Menanya wa dalilu hudusil a'radi eta. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dalilu hudusil a'radi sareng ari dalil anyarna pirang-pirang sifat anu anyar. Musyahadatu tagoyuriha eta kasaksi barobahna itu a'rad. Min adamin tina asalna eueuh. Ila wujudin kana aya. Aw min wujudin atawa tina aya. Ila adamin kana eueuh. Ila adamin kana eueuh. Di antara dalilna bahwa arod teh nyaeta anyar. Dalil anyarna arod, ari arod teh naon sifat pikeun jirim. Anu mana eta sifat teh hukumna anyar teu kodim. Beda sareng sifat anu aya di dat Allah eta manaon kodim. Bahwa ari kamari mah dalil anyarna alam nyaeta dalil anyarna alam teh naon mulajimna eta alam kana arod. Atawa alam moal bisa dipisahkeun jeung arod sapertikeun alam moal bisa dipisahkeun jeung usik atawa jeung cicing. Atuh ketika ayeuna alam teh anyar maka sifat pikeun alam oge naon anyar. Sapertikeun usik jeung cicing teh. Usik jeung cicing teh eta teh sifat naon alam atawa sifat masiwallah perkara nu salian ti Allah makhluk lah. Maka mana dalil anyarna alam dalil anyarna arod atawa sifat anu ngancik dina jirim atawa sifat anu ngancik dina naon alam atawa perkara nu ngancik dina alam nyaeta kasaksina barobah katingali kamusyahadah barobahna eta naon eta arod. Mana buktina barobahna arod tina eueuh kana aya sapertikeun usik jeung cicing. Sapertikeun ayana henteu lain ayana usik min
min adamin ila wujudin tina asalna eueuh usik jadi ay ya cicing diusikeun ku urang usik aya berarti ayana usik teh min adamin tina eueuh tina cicing ari cicing usik sanesnya atau wa min wujudin ila adamin ketika ieu panghapus ieu contoh eureun tina naonna tina usikna ayeuna eureun tina usik kumaha cicing berarti min wujudin tina aya usik teh aya kan bieu teh aya langsung eueuh mana eueuhna usik nyaeta dina nalika keur cicing tah berarti eta teh naon tagoyur atanapi barobah itu eta teh barobah min adamin ila wujudin au wujudin ila adamin jadi katingali kasaksina eta sifat wujudna teh ba'dal adam nya wujudna teh ba'dal adam ayana sabada eueuh atawa ayana teh dimimitian ku eueuh sapertikeun urang we aya anak urang dimimitian ku eueuh keteh min wujud teh ilal adam bakal eueuh deui setiap perkara nu dimimitian ku eueuh jeung ditungtungan ku eueuh maka eta teh disebutkeun hawadis atawa pirang-pirang perkara nu anyar buktina hawadis atawa dalilna hawadis nyaeta barobah teraskeun wa amma burhanu wujubil kidami sareng anapun ari dalil wajibna sifat kidam lahu pikeun Allah ta'ala bari maha luhur Allah fali annahu maka eta sanyana Allah fali annahu maka eta karna sanyana Allah laulam yakun lamun teu bukti Allah qadiman eta anu qadim lakana tah yakin bukti Allah hadisan eta anu anyar payap takiru maka mika butuh Allah ila muhadisin kanu nganyarkeun payal jamu maka misti naon ad-dauru daur awit tasalsulu atawa tasalsul dalil bahwa wajibna sifat kidam di Allah nyaeta lamun teamah bukti Allah eta teu qadim berarti lamun teu qadim lakana hadisan lakana tah yakin bukti Allah hadisan eta nu anyar ari kidam teh naon adamu awaliyatil wujud eueuh mimitina aya itunya tah eueuh mimitina aya berarti ayaana teh teu dimimitian ku ieu mah lamun teh mah ayeuna dimimitian ku eueuh berarti teu kidam ari kitu mah sapertikeun kumaha lau lam yakun qadiman lakana hadisan
lamun dimimitian ku eueuh heula berarti anyar sapertikeun ayeuna tadi teh arod teh atanapi sifat anu anyar teh dimimitian ku eueuh min wujud ila adam atawa min adam ilal wujud. Lamun teh mah anyar, lamun teh mah ayana dimimitian ku eueuh berarti butuh kanu ngayakeun atawa butuh kanu ngayakeun eta teh disebutkeun naon anyar nya disebutkeun anyar. Payap takiru ila muhdis ketika ayeuna teu bukti kidam berarti ayana teh aya mimitina berarti anyar. Ketika ayeuna anyar pasti mika butuh kanu nganyarkeun mika butuh kanu ngayakeun. Contoh sapertikeun kumaha sapertikeun ayeuna kai contohna butuh kanu ngayakeun naon kai. Sapertikeun ayeuna urang makhluk manusia butuh kanu ngayakeun urang berarti urang teh anyar. Ketika ayeuna butuh kanu nganyarkeun, lamun Allah butuh kanu nganyarkeun berarti nu nganyarkeun Allah ge butuh deui kanu nganyarkeun da anyar duanana ge. Ketika ayeuna sifat anu anyar atawa ketika perkara anu mistik kana anu anyar berarti teh anyar. Wa kaunu non teh wa mulazimatul hadisi hudusi yakunu hadisan. Ketika ayeuna perkara anu mulajamah kana anyar berarti eta teh anyar. Sapertikeun ayeuna lamun teh mah Allah butuh kanu nganyarkeun berarti Allah teh anyar. Kumaha atuh ketika anu butuh kanu nganyarkeun Allah teh anyar berarti nu nganyarkeun Allah oge anyar. Maka bakal timbul payal jamu maka misti naon ad-dauru daur ari daur teh naon tingali dina tengahna. Qauluhu payal jamu ad-dauru awit tasalsulu. Wa huwa sareng ari itu daur tawaqqafu syai'in eta ngadagona hiji perkara aya teu ala syai'in kana perkara nu sejen ya tawaqqafu anu ngadago itu syai' nu deukeut alaihi kana syai' nu jauh. Ari nu disebutkeun daur teh nyaeta ngadago na hiji perkara kana perkara nu sejen anu mana eta perkara nu sejen ge ngadago kana naon kana eta perkara nu ngadago. Contohan atuh kama sapertikeun perkara lau furido lamun dipardukeun naon anna zaidan sanyana ki Zaid ahdasa eta nganyarkeun itu Zaid amron kaki Umar. Mana Zaidnya? Mana Zaid? Nesta kemana Zaid kemana Ajril Farhan teras deui Radif Ferdi Beben Panji Rifki Ropi kemarana ya. Wa ana amron sareng saanyana Amar ada saeta nganyarkeun Amar Zaidan kaki Zaid. Faqad tawaqqafa makanya tatawaquf naon sa Zaidun ki Zaid ala amrin kaki Amar. Sapertikeun ayeuna Zaid nganyarkeun ka Umar, Umar nganyarkeun ka Zaid dulu we kitu.
Zaid butuh ka Umar, Umar butuh ka Zaid, Zaid butuh ka Umar, Umar butuh ka Zaid. Eta daur. Panghapus butuh kanu ngayakeun panghapus, nu ngayakeun panghapus butuh kana panghapus. Itulah contohna. Butuh naon ketika ayeuna aya nu ngayakeun panghapus kudu naon? Aya naon? Butuh naon? Butuh panghapus. Da moal bisa disebut jelema eta tukang panghapus tanpa manehanana nyieun naon? Ayeuna butuh nganyahokeun tukang panghapus, anu dijieunna tahu, jauh atuh eta mah nganyahokeun naon? Tukang tahu. Saya nganyahokeun tukang penghapus itu. Tawakuf berarti. Wa huwa tengah aya tasalsul. Tasalsulu ari tasalsul. Tina tasalsala yutasalsilu tadahroja yutadahrijunya nya ngan ieu mah tina mudoapna mudoap rubai mudoap naon rubainya rubaina rubai mazid tina tajal babaya tajal babu tajal buban tasala salaya tasala silu tasala sulan bahwa mutasala silun wada kamu tasala salun tasal tasal sal la tatasala salam mutasala salun mutasal salun segat naon ieu atas salah sulu segat naon masdar wa huwa sareng ari itu tasalsul tatabiul asya'i ngeunahna mah kieu tutabiu eta taba'ayut tutabiu eta anut naon al asya'u pirang-pirang perkara wahidan ka anu sahiji ba'da wahidin dina sabada sahiji ilama nepikeun kana perkara la nihayata nu teu aya pamungkasan eta tetep lahu pikeun itu mak ari tasalsul mah nya eta hiji perkara butuh kana perkara nu sejen atawa silih ngaruntuyna perkara dina sabada hiji kanu sahiji deui ngaruntuyna hiji butuh kana dua butuh kana tilu atawa dibalikeun 5 butuh kana opat butuh kana tilu butuh kana dua butuh kana mana buktina 5 butuh kana opat moal aya 5 lamun teh mah moal aya bahasa 5 oh ieu teh 5 ieu teh angka 5 lamun teh mah eueuh bahasa angka atawa angka til atawa angka atawa angka hiji eta berarti tuluy nepikeun ka eueuh saterusna 5 non 5 butuh kana genep tuluy nepikeun ka eueuh tungtungna Allah butuh kanu nganyarkeun Allah butuh kanu nganyarkeun deui anu nganyarkeun Allah butuh kanu nganyarkeun Allah tuluy da naon da anyar sedengkeun statement sapertikeun kitu teh ya mustahil. Wa amma burhanu wujubil baqoi sareng anapun ari dalil wajibna sifat baqolahu ka Allah ta'ala bari mahaluhur Allah pali annahu maka karna sanyana Allah lau amkana lamun kongang naon ayal haqqo yen cumantel lahu ka Allah naon al adamu eueuh lantafa tah yakin narima sepi anhu ti Allah naon al kidamu sifat kidam li kauni wujudihi karena
bukti ayana Allah hina idin dina nalikana lau amkana ayal hiko kadinya teh ieu teh hina idin teh naon tanwin dina lapat idina tanwina tanin iwadna anil jumlah nyaeta nu sok asup kana lapad idzan hina idin diganti asalna mah hina ida amkana wujudi ayal hiko al adam gitu. Hina idin dina nalikana lau amkana ayal hiko jaizan eta anu jaiz la wajiban lain anu wajib wal jaiju sareng ari anu jaiz layakunu eta tebukti itu zaiz hampura aya paingna di payun layakunu eta tebukti naon wujuduhu ayana itu jaiz nu jaizul wujud illa hadisan angin eta anu anyar kaipa eta kumaha atuh gitu. Kaipa eta kumaha tos kitu. Wa qad sabaqo sareng halna parantos ti payun. Qoriban kalawan deket naon wujubu kidamihi wajib kidamna Allah Ta'ala bari mahaluhur Allah wa baqaihi sareng bakona Allah ari dalil sifat bako ari dalil wajib bakona ka Allah nyaeta lau amkana ayal hikohu al adamu lan tapaanhu al kidam lamun teamah mungkin atawa kongang naon ayal hiko cumantel lamun teamah kongang ka Allah naon al adamu eueuh berarti aya anak Allah teh cumantel kana eueuh maksudna naon ditungtungan ku eueuh itu ai bako teh kapanan adamu akhiriyatil wujud eueuh akhirna aya lamun teamah ayeuna Allah kacumantelan ku Adam ku eueuh maka lantapaanhu al kidam yakin eta kidam teh sepi di saha di Allah kan ari kidam naon kidam eueuh kidam naon mimi atawa naon lang aya heubeul lang heubeulnya heubeul ari ngaran heubeul berarti eueuh mitina likauni wujudihi karena kabuktian wujudna Allah hina idin dina nalikana bieu dina nalikana naon dina nalika kaantelana Allah ku naon ku Adam jaijan eta anu jaiz lamun teamah ayeuna Allah teh kaantelan atawa wujudna Allah kaantelan ku Adam ku eueuh berarti teu beda sapertikeun perkara nu jaiz dina pada ayeuna ayana teh kamimitian ku eueuh jeung ditungtungan ku eueuh wujudna nu jaiz wujudna anu mungkin eta wujud ba'dal Adam nya wujud aya sabada eueuh heula gitu maka atuh kidam ge teh jadi wajib di saha di Allah lamun teh amah Allah sepi tina kidam maka bako anak Allah oge ari kitu mah jaiz henteu wajib dan naon da bako anak Allah eta teh narima
eueuh heula atawa da kasipatan ku sifat eueuh atawa mungkinna ayeuna cumantel di Allah nyaeta sifat ada mungkinna sifat Adam antel di saha di Allah lan tafa'anhu al-qidam ketika likaunihi karena kabuktian wujudna Allahina idin jaijan eta nu jaiz ai jaiz kapanan berarti kamimitian kunaon keueuh itu jaiz atuh la wajiban lain anu wajib jadi bako teh lamun teh mah ayeuna Allah kaantelan ku Adam maksudna ayana teh eueuh heula maka bako maka langgengna Allah eta hukumna teh naon jaiz bisa langgeng bisa henteu kan jadi anu mungkin kan jadi jaiz jadi bakona Allah teh bisa langgeng bisa henteu itu wal jaiju sedengkeun ari anu jaizul wujud maksudna nu jaiz ayana nu bisa aya bisa eueuh atawa nu ayana dimimitian ku layakun wujuduhu ila hadisan tebukti ayana teh eta kecuali anyar ayana nu jaiz teh eta teh dimimitian ku eueuh ai ngaran-ngaran dimimitian ku eueuh berarti anyar ari ngaran-ngaran anyar butuh kanu nganyarkeun berarti lamun bakona Allah jaiz teu jauh beda ayeuna sapertikeun sifat nu jaiz teu jauh beda ayeuna sapertikeun makhluk nyaeta makhluk ayana eueuh heula atawa makhluk karanjingan kaantelan ku sifat anyar kaifa eta kumaha maksudna kumaha teh kumaha lamun teh mah ayeuna karanjingan Allah kasipatan ku sifat anyar sedengkeun geus dicaritakeun tadi bahwa bakona Allah teh wajib ayana di Allah bahwa mustahil ayeuna Allah karanjingan ku sifat anyar gitu wa qad sabaqa sareng nyata parantos tipayun takriban kalawan qoriban kalawan deukeut naon wujud kidamihi wajib kidam geus puguh kapanan cik tadi kidamna Allah wajib ka Allah ayeuna kari-kari Allah kasipatan ku sifat ku sifat bakona teh dimimitian ku eueuh heula gitu langgengna teh dimimitian ku eueuh gitu bakona mah ngan dimimitian ku eueuh gitu ai kitu mah teu jauh beda jeung naon jaiz teu jauh beda jeung jaiz ai kitu mah jaiz atuh bako da Allah teh henteu wajib sedengkeun cek kamari bahas kapanan bahwa sifat anu 20 teh perkara nu wajibul wujud naon wujubu kidamihi wajibna kidamna Allah taala bari mahaluhur Allah wa baqoi sareng bakona Allah wa amma burhanu wujubi mukhalafatihi teraskeun sareng anapun ari dalil wajib mukhalafahna Allah ta'ala bari mahaluhur Allah lil hawadisi kana pirang-pirang anu anyar bali annahu maka sanyana Allah lau masalah lamun nyarupaan Allah syai'an kana hiji perkara minha tina itu hawadis lakana tah yakin bukti Allah hadisan eta anu anyar mislahu pantarna itu hawadis mislahu pantarna itu hawadis wa dzalika sareng ari itu lakana hadisan
muhalun eta mustahil. Lima kana perkara atau lima lantaran perkara arobta anu geus nganyahokeun anjeun kana itu mah qablu dina samemehna qablu dina samemehna kela kemana ya rejuna obieu qablu dina samemehna lau masalah syai'an minha min wujubi kidamihi tina wajib kidamna Allah ta'ala bari mahaluhur Allah wa baqaihi sareng tetep baqona Allah wa baqaihi sareng baqona Allah dalil sifat mukhalafatul lil hawadisi dalil Allah beda jeung sakabeh anu anyar. Mana dalilna? Butuh kana dalil. Butuh teu? Butuhnya. Butuh urang mah gitu. Butuh. Allah mah teu butuh. Lau masalah lamun nyarupaan Allah sayan kana hiji perkara minha tina itu hawadis. Mana hawadis teh masih wallah, mana hawadis teh alam seperti keun alam, mana hawadis teh arod teh sifat nu anyar atau sifat pikeun jirim, mana hawadis teh jirim. Lakana hadisan mislahu yakin pasti bukti eta Allah hadisan eta nu anyar dasar rupa jeung nu anyar sakur nu sarupa jeung nu anyar akur kabawa anyar itu nu anyar pasti sarupa jeung nu anyar deui moal mungkin ayeuna nu anyar sarupa jeung nu kidam nu anyar sarupa jeung nu heubeul pasti sarupa jeung nu anyar. Kumaha cenah lamun teh mah Allah nyarupaan kana hiji perkara tina nu anyar gambaranana kumaha gambaran kasipatan ku sifat jirim kasipatan ku sifat arod sapertikeun jirim atuh nyarupaan kana anyar teh Allah jirim lain dat atau Allah arod sifat wadzalika muhalun lakana hadisan minha mislaha lakana tah yakin bukti itu Allah hadisan eta nu mislaha sapertikeun itu hawadis lamun teh ama Allah teh arod gitu lamun teh ama Allah teh jirim lamun teh ama Allah teh perkara nu nyarupaan kana jirim jeung arod sedengkeun ayeuna perkara nu nyarupaan kana nu anyar eta anu hawadis sedengkeun ayeuna arod jeung jirim teh anyar sedengkeun ayeuna Allah teh eta nyarupaan kana jirim jeung arod berarti jirim jeung arod teh anyar berarti Allah oge wa dzalika muhalun wadalika sarang ari nubieu wadalika sarang ari itu lakana hadisan bukti Allah nu anyar muhalun eta mustahil karena geus dikanyahokeun ku urang naon nu dikanyahokeun ku urang nyaeta wajib kidamna Allah wajib bakona Allah maksudna ayana teu dimimitian ku eueuh ayana beda jeung sakabeh anu anyar tuluy deui ayana teu ditungtungan ku eueuh ayana teu sarupa jeung nu anyar itu. Wa amma burhanu wujubi qiyami ta'ala sareng anapun ari dalil wajib jumenengna Allah ta'ala bari maha luhur Allah binafsihi kudatiahna Allah Pali annahu maka eta karena sanya pali annahu maka karena sanyana Allah maka eta
sanyana Allah ta'ala bari maha luhur Allah lawih taja lamun mika butuh Allah ila mahalin kana tempat lakana tah yakin bukti Allah sipatan eta sifat dalil jumeneng kalawan datna dalil jumeneng kalawan datna Allah atawa dalil sifat kiamuhu binafsihi nyaeta lau ihtaja ila mahalin lakana sifatan hiji lamun teh ama Allah butuh kana tempat tah tangtu Allah teh sifatnya da ari sifat moal mungkin ayeuna teu ngancik dina hiji dat teu ngancik dina hiji perkara moal mungkin aya sifat kakalayangan pasti ngancik dina hiji perkara berarti ngaran-ngaran ngancik teh boga tempat tah lamun teh amah Allah teh butuh kana tempat teu jauh beda we Allah teh lain dat tapi sifat mustahil atuh Allah sifat nya ayeuna ieu teh kerenyipatan Allah ieu teh sifatna Allah kari-kari Allah na sifat atau sifat naon nyipatan jeruk makan jeruk gitu mah nya mun jelema makan jeruk maka harti itu kan nya gitu teu harti ayeuna sifat disipatan ku sifat aya oge dat disipatan ku sifat gitu teu jauh beda we ayeuna sapertikeun sifat ari kitu mah sifat nu anyar sapertikeun hideung moal aya kakalayangan dina naon dina awang-awang pasti ngancik dina hiji rek ngancik dina kopiah rek ngancik dina jas rek ngancik dina naon naon baju segala rupa moal mungkin kakalayangan kan jeung moal mungkin eta nu kaancikan sifat teu kasifatan sapertikeun mana baju moal mungkin teu kasifatan pasti kasifatan naon bisa ku hideung cina eueuh hideung mah naon aya bodas bisa beureum bisa segala rupa pokona mah karti pasti kasifatan tegasna butuh itu tegasna wasifatu sareng ari sifat la tatasipu teh tasofayat tasipu ittisofan la tatasipu fil mudhari berarti soalna kaasupan la napi ari la napi teh sok perkara anu lebat kana naon fiil mudhari nya kumaha teh sorobna teh hilap di wa yadkhulu alal mudhari'i ma wala anafiyatani la yughayyiru sigotahu eta tah sok bukti berarti ieu fi'il mudhari la tatasipu eta teh kasifatan itu sifat bisifatil ma'ani ku pirang-pirang sifat ma'ani ayeuna lamun teh ama Allah sifat maksudna butuh kana tempat moal mungkin kasifatan ku sifat ma'ani Allah na ge sifat kapanan mal mungkin kasifatan deui itu walal ma'nawiyati sareng teu kasifatan ku sifat ma'nawiyah sedengkeun wa maulana sareng ari pangeran urang sadayana aja maha mulia Allah atau maha agung Allah wa azza sareng maha luhur Allah jalla maha luhur Allah wa aja sareng maha mulia Allah yajibu eta wajib naon ittisofuhu kasipatanana Allah bihima ku itu sifat ma'ani jeung sifat ma'nawiyah lamun Allah teh sifat maka moal kasifatan ku sifat berarti moal kasifatan ku sifat ma'ani jeung naon ma'nawiyah ari sifat ma'ani teh sifat bangsa aya ketika ayeuna aya ma'ani geus pasti mana wiyah kacanak tah lamun teh mah ayeuna Allah na sifat moal mungkin kasifatan ku sifat ma'ani da Allah na ge sifat sedangkan ari ma'ani cek kamari wajib aya da Allah teu wajib nya sifat ma'ani
kudrat, irodat, ilmu, hayat sama wajib aya di Allah eta kudrat kan wajib. Sedangkan tuluy di ayeuna bangsa aya. Maka lamun teu mah kitu palaisa teraskeun. Palaisa maka lain Allah bisipatin eta hiji sifat. Kulantaran ayeuna ma'ani wajib ayana di Allah atawa ma'nawiyah ayana di Allah atawa sifat wajib ayana di Allah, maka bukti bahwa Allah teh lain sifat. Naon atuh zat. Terus maka Allah teh zat gitu. Da sakur-sakur anu kasipatan mah eta naon datnya. Sanajan jirim ge sok disebatkeun naon dat gitu. Pedah kaancikan sifat gitu. Walawi taja sareng lamun mika butuh Allah ila mukhasisin kanu nganyarkeun lakana tah yakin bukti Allah hadisan eta anu anyar. Kaifa eta kumaha eta kaifa bimakna ta'ajub. Ari ta'ajub teh kaget teu kaharti maksudna. Akal urang teu narima lamun teh mah ayeuna Allah butuh kanu ngayakeun atawa kanu nangtukeun. Wa qad qoma sareng halna parantos ngadeg naon al burhanu dalil ala ujubi kidamihi kana wajib kidamna Allah wa baqaihi sareng baqona Allah. Dua, lamun teh mah Allah teu qiyamu bi nafsihi gambaranana nomor kadua butuh kanu ngayakeun, butuh kanu nangtukeun, butuh kanu ngadesain, butuh kanu ngayakeun lakana hadisan sapertikeun anjeun butuh kanu ngayakeun anjeun butuh kanu ngayakeun anjeun deui gitu. Lakana hadisan kaifa eta kumaha wa qad qoma yakin. Jadi dalil qiyamu bi nafsihi nyaeta lamun teh mah Allah butuh kana tempat teu jauh beda Allah teh non berarti Allah teh sifat. Sedangkan ari sifat moal mungkin kasifatan deui ku sifat berarti mustahil Allah teh sifat. Berarti Allah teh qiyamu bi nafsihi ari kitu mah nya teu butuh karena naon kanu sejen. Ai qiyamu bi nafsihi teh jumeneng kalawan data berarti teu butuh kanu sej berarti lain sifat. Tuluy deui Allah teh lamun teh mah Allah ayeuna butuh kanu ngayakeun tangtu Allah teh anyar. Sedengkeun cek tadi Allah mah teu butuh kanu nganyarkeun berarti qiyamu bi nafsihi wajib aya di saha. Qiyamu bi nafsihi wajib aya di saha? Aya di Allah. Sifat atau Allah butuh kana sifat, Allah butuh kana tempat, Allah butuh kanu ngayakeun, Allah bukti sifat eta hukumna mustahil da geus tangtu geus dijelaskeun dina dalil wajib kidamna Allah, dalil baqona Allah gitu. Wa amma burhanu wujubil wahdaniyati lahu ta'ala wallahu a'lam bissawab. Allahumma inni a'udzu bika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yasa'u wa min nafsin la tasba'u wa min da'watin la yustajabu laha.